Bupati Kuningan menghimbau kepada warganya lewat pidato. Berikut liputannya. Saya sebagai Bupati Kuningan menghimbau kepada seluruh makhluk yang ada di bumi maupun di akhirat bahwa untuk merayakan hari jadi Kota Kuningan tahun ini akan dirayakan di penjuru seluruh dunia. Terima kasih. Ya pemirsa, itu tadi pidato dari Bupati Kuningan, maksud kami Bupati Kuningan. Bagaimana kemeriahan hari jadi Kota Kuningan saat ini? Kami akan langsung menghubungi dengan salah satu reporter kami yang bernama Pak Entat Sudikno. Halo Pak Entat, bisa diceritakan mengenai hari jadi Kota Kuningan tanggal 1 September 2019? Ada kemeriahan apa saja yang akan dihadiri untuk saat ini, Pak? Sepertinya agak telat ya, kemungkinan jarak terlalu jauh mungkin ya. Baik, kami tunggu saja. Halo Pak Entat. Baik pemirsa, kami tutup saja untuk bisa diulang kembali pertanyaan seperti apa? Ganeng telat cek jadah sia makan di baik cenah. Sinyal mah puger alus. Geus tuh dek geusan berita lagi duh. Kira tuh kira lah sia mah pundungan gitu we ge. Sok atuh ada kemeriahan apa saja sok. Ya, terima kasih atas pertanyaannya Pak Peot. Ada panggung, ada tukang sesapu, ada tukang parkir. Janda anjing gelis goblok teh. Ya, cukup segitu dulu informasi dari saya. Kembali lagi ke Pak Peot. Geus kumaha cek ngane duh aing nanya kena ada kemeriahan apa saja, ada panggung, ada janda, aing sok araneh bae. Jika tuh mikir mana teh geus garede, ulah garalutuk bae. Pak mikir geranya nih teh geus galede, ulah jarogol bae. Ayeuna urang erek ngabahas tentang orang Kuningan mun ngomong jiga kumaha. Si Akang di mana? Di Kuningan. Jeung orang Bandung misalkan nya nu tos arapal ngomongna jiga kumaha. Di mana Kang? Abi di Bandung Kang. Tah, maksud urang teh kieu, mun orang Bandung nu ngomong gitu nya. Kumaha urang we, sepeda-sepeda urang, kan sepeda maneh. Mun orang Kuningan mah kieu. Mah aing deh tuh sia sepeda-sepeda aing sudah sepedanya. Uniknya Kuningan mah mun ngomong, coba deh mun misalkan Bandung ngomong, kumaha damang? Mun Kuningan mah kumaha kabarna? Waras? Bandung. Urang dareul atuh nya. Kuningan. Aing madang heula ho. Tah kitu lur, kurang leuwihna mah Bandung jeung Kuningan teh beda. Mun Bandung nu ngomongna kunaon ari maneh jiga nu lieur kitu. Kuningan mah ari nyanena deh jiga nu keur maranit bae. Punten ka orang Bandung bilih manggihan nu ngomongna jiga tadi eta teh orang Kuningan lur. Bising didatangan maneh. Di Kuningan mah teu aya nu ngaranna didatangan. Adanya diontrog, trog, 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 trog. Waduh kitu bae. Assalamualaikum. Keren.